Wah, mencrang. Iya, karesep anyar amang. Sasapedahan, lain sapedah bener, sasapedahan. Disimbutan ku halimun. Sakitu we atuh ngawih mah. Ulah panjang-panjang teuing lain rel kereta api. Aduh. Lain ieu mah sapedah weuteuh. Can dipake. Aduh. Sumaina mah. Mang. Lagi apa? Ih, mama mah kalah nyari. Kapan ieu keur aduh ieu teh sepeda anu pang dipikaresepna ku amang. Tapi tiasa, mamang tiasa. Can dicobaan. Kumaha mamang. Tadi dulu. Tinggal ya tuh. Sumpah ieu teh. Brompton. Kumaha? Brompton ya. Wah, pokoknya mie aya merekan ieu mah. Amang, tahu nggak kalau sekarang kita mau ngaliwet? Nah, tuh ngaliwet mah ngaliwet teh ulah ngaganggu amang. Botram. Hari ini. Sok, botram make geus asak amang bejaan. Ikutan amang juga. Kan mamang udah janji kalau hari Jumat itu kan kita di pojok NJP Ngubaran. Nih kebetulan kita mau ngadain botram juga. Ayeuna teh Jumaah. Tuh kan mamangnya lupa. Ya geus Pikun mamang mah. Mamang komodi urang teh bakal kadung-kapan dulu urang ti Kabupaten Bandung. Nyaat kita siap. Tinggal itu siap tuh, Surawung sareng Waluhna ge. Kita udah ngambil lalaban dari lapangan golfnya Papi. Salah, atuh nggak ada di lapang golf mah lalaban mah. Kumaha cenah. Bener ya teh? Bener. Atuh amang ieu kasih cikeun lah kadinya. Sok. Asukan teh lain poe Jumaah. Dasar pikun Mamang. mah. Nih, apa juga bawa-bawa perisai kayak gini? Eta teh kangge sanguna. Enggak ada. Enggak ada. Ya, Sok sini atuh aku mau nyangu dulu atuh ya. Mau nyangu? Ngaliwet heula supados asak langsung haneut dituangna. Oh gitu? Ya udah, Cece. Sekalian kan mau menyambut dulur-dulur coklat kita. Mohon. Atuh berarti Cece nungguinnya di gazebo. Oh iya, tos beres nyangu, Cici langsung ke gazebo. Kalem gitu. aja lah pokoknya namanya. Tos siap serena. Ya sudah tuh. Oke. Cece silahkan siap-siap ke gazebo, Ce. Atunya. Biarin mama mah urusan aku. Tah gitulah nya. Yuk ah. Ya. Ayo ah, Mamang. Ayo ka dieu Mang. Siap. Hey, Liminho, aku dicuekin. Sini dong. Kerja. Itu amang teh keur boga karesep anyar keun bae atuh. Mamang tuh ya, jadi orang jangan latahan. Meskipun sekarang tuh orang-orang kan lagi seneng goes, sesepedahan. Tapi mamang tuh dalam hidup harus punya prinsip. Amang pisan anu boga prinsip mah ye. Prinsip orang Sunda tak amang. Naon? Naon we bebas orang Sunda mah. Yang penting halal. Halalan dan thayyiban. Ngomong-ngomong, mau sepedahan kemana tadinya? Amang mah kudu apal atuh tujuanana ieu meuli sepeda teh keur ka mana. Iya, mau kemana emang? Nya kayak can ditanya pan sepedana hayang ka mana. Emang sepedanya bisa ngomong? Enggak lah. Cobaan heula. Ai hayang disebut anu teu damang mah. Ngobrol jeung sapeda. Panaina teh keur musim. Iya, makanya tapi mamang goes. Tetap harus punya prinsip dalam hidup. Prinsip aya diterapkeun teu? Nanti. Apal we teori wungkul prinsip aya nerapkeun zaman ayeuna. Tingali harengheng zaman ayeuna. Nah eta anu disebut prinsip teh. Nah itu, Mang, jadi kita sebenarnya harus ngobrol sama yang lebih pengalaman, yang lebih tahu. Nya, ngan amang wungkul di dieu teh nu pangalamanna. Enggak mumpung hari Jumat, pojok NJP Ngubaran ya. Sekarang kita pengen ngobrolnya sama Kang Budi. Tapi sebelum itu, Mang, seperti biasa. Naon? Sindiran. Ayeuna mah apal tuh nya. Ka Cidadap ka Imah Adi. Wah, jauh. Balikna meuli kangkung. Minta dong. Sakedap antosan abdi.
Nah, bade aya nu ngalangkung. Hai Teteh, seger terus dari tadi. Boleh nular ke saya kesegarannya? Nah, di luar coklat, sim kuring ayeuna aya di payunan counter produk. Janten, kita bakal nyoba satu minuman yang luar biasa. Ini namanya adalah yuzu isotonic yang mengandung sari buah yuzu dari negara Jepang. Kita coba langsung ya. Nah, kalau dulu coklat pengen, ini bisa langsung dicari di minimarket terdekat. Seger banget. Yuzu isotonic lebih dari isotonic biasa. jadi Kompaknya. gitu. Tah eta. Harus Jadi urang teh kudu kompak. Ya bener. Jeung saha we bebas kompak, nu penting ti luhur nepikeun ka handap disebutna teh kompak. Fashionable. Fashionable teh naon geus bahasa Inggris. Ieu teh di tatar Sunda. Iya, ya kan sekarang juga kalau di pojok NCP Ngubaran, aku kan sambil belajar untuk mengenal Sunda. Ternyata kan kita jadi tahu Mang, kalau Sunda itu ternyata Sunda itu bukan hanya sekedar suku atau ras. Oh, tapi naon? Sebuah perilaku. Jadi tahu ya sekarang. Sunda ge aya. Di Bandung mah disebutna teh jalan. Itu mah jalan Sunda. Tah eta. Ngomongin prinsip sekarang. Mamang kalau hidup itu harus punya Tah prinsip. iya. Prinsip wae karek nanyakeun. Mamang prinsip tahu. kudu tina hate atuh. Tahu nggak arti prinsip? Lain masalah tahu jeung henteu prinsip mah dina hate. Moal bisa ditembongkeun ya urang boga prinsip, ya urang boga prinsip moal. Emang teh prinsip teh sarua jeung magicom. Sok. Kang Erlan, tuh ya, mamang aku mah suka ngelantur. Prinsip magicom. Nah, iya, Kang Jimbot, ini kan Kang Jimbot di Sunda Kajomantara. Emang arti prinsip teh apa, Kang? Prinsip itu pamitra patma patokan atau napi pedoman. Tuh. Dalam hirup, tidak hirup. Patokan. Pantesan, papi aku kan punya sawah, itu patokan-patokannya jelas. Di mana-mana. Eta mah batas. Sanes prinsip. Ya, patokan. Ya udahlah, mending kita ngobrol sama yang ahlinya. Nya saha atuh nu ahlina da di dieu mah amang kan ahlina daripada alo. Ada dong. Kang Budi. Oh, geus kieu ayeuna mah. Nah, Alo ayeuna ku amang dibere tugas. apa Ya. tugasnya? Pokona susulan Kang Budi, ajak ka dieu Kang Budi. Lamun Kang Budi aya di mana wae, pokona antosan piwarang ka dieu. Oh gitu. Nya, sabab ieu penting pisan. Alo geus nanyakeun prinsip. Ya. Ieu keur amang mah ieu aduh ka ci daerahna Esensial. esensial. Penting. Oh, esensial teh penting. Important. Hah? Important. Kumaha ieu teh? Penting Ya, pokoknya. pokoknya mah susulannya Kang Yaudah. Budi. Ya, ya, Jelas. ya. Urang Yaudah. teh ngalantur ka ditu ka dieu. Ya, oke. Kalau gitu aku pinjam Bromptonnya. Sok. Tapi entong. Kenapa? Lebar. Apa sih? Eta mah anyar. Sok dong. Anyar ulah. Can ge dicobaan geus diinjem. Cik atuh boga rarasaan. Kok tadi prinsip cenah. Pelit. Ya udah. Aku jemput dulu Kang Budi. Nya. Don't go anywhere. Yes, I do. Now. Tuh, nya. Kieu ya Kang Erlan, daripada urang ngantosan si Alo Lila, hayang nari lah diajar nari. Anu ieu teh ning nu naon teh? Tah nu ki model tayuban baheula mah geuning. Meh urang teu poho kana prinsip ceuk si Alo mah nya. Kok. Mang, ini Kang Budi. Kang Bun. Sampurasun. Naon rapes? Mun, ieu nuju ieu we ieu meh
ieu darah seni pan lebar gitu tadi manfaatkeun mah. Itu Kang, mamang aku tuh lagi kena demam. Demam naon? Demam TikTok. Demam TikTok Kita naon? TikTok dia teh. Sanes TikTok sanes. Oh. Tok tik. Sok atuh. Mangga Kang Budi. Yuk lah. Duduk dulu Kang. Naon aya naon teh? Ya Kang, mamang aku suka ngagetin ya, Kang Budi. Aduh, ya ieu wae ieu teh. Ieu Kang Bud ieu teh saleresna mah. Diulam ka dieu teh, aduh diulam. Nu kahiji nya panginten silaturahmi. Ya. Anu kadua panginten urang teh tos rami teu penak. Tah nu katilu nama di mana-mana oge Persatuan Indonesia. Halo, nya nu katilu. Eta. Terus Tadi udah dibilangin ke Kang Budi tentang masalah prinsip. Insya Allah, kalau kata Kang Budi mah, Insya Allah gitu. Nanti dibantu lah. Tapi ngomong-ngomong, Kang Budi, kan kita lumayan jalan kaki jauh juga ya Kang ya? lumayan atuh. Wah, lumayan. Ya udah, Kang Budi haus? Tuh. Mana tuh ayah? Ada. Cah, cing. Tenang. Cah. Neng Imas, Dah, aya neng. Neng Imas. Sini sini. Wah, mantap Kang. Ini. Mohon. Ada yang ngebul-ngebul apa nih? Ini ada yang spesial hari ini buat Akang Budi. Ah, apa yang spesial? Ada Capino. Oh, Kapino. Iya, Ya, ini buat buat Kang Budi. Kang Budi. Mangga Kang Budi. Ini buat AA Prima. Nih. Aduh, hiji deui ya. Oh ini biarin, gak apa-apa, aku aja. Nah, iya masuk. Nah, cemilannya ada apa ini menunya? Cemilannya ada Ah. jagung, Ya. Ada burger dan pizza, Kang. Hah? Burger dan pizza. Tahu, Iya. tahu. Aduh, Ka Sunda tuh ieu mah. Iya. lain. Apa, Kang? Kopi mah kudu bari ngarokok atuh. Oh iya. oh iya, Neng Mas. Asbak. iya, diambilin dulu. Pecahin. Ambilin. Sok, mangga Kang. Kumaha-kumahakeun walah ieu mah Kang, ini mah sambil ini aja, Kang, Nembe cemil-cemil. tuang. Ya. Nih. Tos, Kesaha atuh anu kudu disuguhan teh Kang Budi atau alo? Oh iya. Ya. Basikeun. Apa? Nuhun. Waduh. Ini Mas nuhun ya. Komplit jadi mah Kang Bud, komplit. Rokona aya, lalabuhna aya, kopina oge aya. Gitu. Kang, ini sambil seruput-seruput Capino ya, Kang ya? Duh, rawas pisan ieu teh. Ka mana ieu teh? Apanya? Ieu teh naon? Kopino. Kapino. Capino. Ka mana teh Pino teh? Capino tuh ininya kopinya, Kang, bukan maksudnya kemana, apanya bukan. Kayak kopino, kapino. Capino. Oh, kapino. Iya. Kang Budi, ini kan dari tadi tuh biasa suka terlibat konflik nih, Alo sama Amang. Konflik naon? Ngomongin masalah prinsip. Ya tak kieu ieu teh nya ngabandungan lah pokokna mah di sisi tigigir zaman ayeuna. Wah, urang nu ditongton geus ditingali teh ieu teh Pak, ieu teh nah ieu teh teu baroga prinsip atawa kumaha pan anu ieu teh jadi harengheng teh. Tah si Alo kabeneran nanyakeun ai prinsip Sunda teh naon? Nah cenah itu atuh. Kang, kalau di Sunda prinsip ada urang-urang naon? Ya. cenah. prinsipnya nggak Kang? Sebenarnya mah abdi ge namanya teh namanya uih. Tah, Aduh. digital prinsip. Digital printing. Printing eta mah printing. Mun ari prinsip teh panginten pandangan hirup tapi kudu puguh teh tujuanana. Dalam mun eueuh tujuanana mah atuh teu gaduh prinsip teh meureun. Nah, Tah naon nu dipermasalahkeun tina prinsip? Ya ini mamang aku suka pelupa. Masa Naon? hari ini malah mau sesepedahan. Kan tiap hari Jumat mah ada pojok NJP ngubaran. Tah kudu boga prinsip. Jadi ayeuna mah poe Jumat teh prinsipna NJP misalna. Itu ngan kana sapeda. Gimana? Kang Budi? Ieu teh kumaha? Makin nggak NGP kana sepeda. Maksudna untuk menuju prinsip itu seueur jalana. Oh. Tapi tujuanna mah anggar kadah kadinya gitu. Nah. Kalau di Sunda apa Kang namanya Kang? Oh berarti nu dimaksud teh dina kahirupan. Nah, iya ada kehidupan Kang.
Kalau di Sunda kita mengenal aya nu sok disebat tritangtu cenanya. Tritangtu teh tilu katangtuan anu kudu gulangkep kudu ngahiji. Jika gula, cai jeung kopi lamun digalokeun dikocekeun jadi cikopi. Da lamun teu digulaan mah jadi cikopi pahit dawa gulaan meureun nya. Tah kudu gulangkep kudu ngahiji. Tah eta teh nu jadi tuntunan atanapi pedomanna orang Sunda. Naon-naon wae eta tritangtu teh ke heula da can ditaros. Mohon. Tah eta. Tah. Ah kan udah. Hah? Jadi apa itu tritangtu Kang? Tah. Dongeng heula atuh. Boleh sok. Nah resepnya Kang Budi Da teh ulah kieu ulah teu pupuguh urang teh juk tritangtu bari jeung ukur teorina hunggul. Intinya jadi kedah aya dongengna heula. Ti mana eta tritangtu teh? Jadi aya pemahaman orang Sunda mah. Orang Sunda teh percanten. Yen anu ngahirupan bumi teh nyaeta panon poe. Pami teu aya panon poe, moal mungkin aya kahirupan, da energi tina panon poe nya. Gitu. Tah, disebut we si panon poe ieu teh ku bahasa sepuh mah Batara Guru cenah. Anu nyaangan, anu mere kahirupan segala rupa. Salah sawios sacuil ciptaanna anjeunna. Ciptaan anjeunna anu karaos ku urang teh nyaeta panon poe, katawis kitu nya. Ya, diibaratkeun we ieu teh bapakna. Tah, anjeunna teh gaduh istri disebatna Dewi Uma atanapi bumi teh. Tah urang teh di bumi ieu. Jadi aya panon poe, aya bumina ieu teh feminin maskulin lah gitu nya. Tah, ku karna unggal poe papanggih ka ieuan ku panon poe, reuneuh si bumi teh atau gunung-gunung berapi teh gara-gara ya sinergi antara matahari jeung inti bumi. Jadi we gunung berapi. Engke bitu gunung berapi teh dar cenah. Kaluar we batu. Da batu mah ayana dina lebat bumi. Muhun. Engke batu ieu dijantenkeun ciciren janten batu satangtung. Cirina anjeunna kudu ngahiji jeung energina. Tilu ieu teh kedah ngahiji. Tah, ilmu-ilmu kasemestaan ieu teh engke diaplikasikeun dina kahirupan urang sapopoe. Yen jelma disebut hirup siga urang, itu tangtos aya nu disebut raga, tah ieu ragana. Badan ya raga. Tapi raga ieu teh moal hirup, pami teu aya nu lebetna. Tah nu lebetna teh anjeunna, nu maha kawasa teh nya ingsunna lebet. Gara-gara urang dihirupan ku anjeunna, tangtos urang gaduh rasa. Janten nu disebat rasa raga sareng anjeunna teh kedah nyurup, kedah saluyu sareng naon nu dilakonkeun ku urang. Ulah cek otak mah. Dititah ku sepuh. Budi mana ngored tuh dihareup. Muhun Pak. Saluyu nya. Tapi bari ini goblok sia nitah aing wae. Tah. Sakengeng kitu. Oh enggak boleh gitu teh ya Kang. Kamu janten teu aya pamrih engke teh hasilna teh upami ku urang eta dilakonan teh tah. Tritangtu janten hiji pedomanna orang Sunda kumargi tos dianggap hiji katangtuan anu teu tiasa dipisahkeun upami urang hoyong disebatna jalmi anu ajeg lah gitunya. Henteu peleya-peleye tadi. Dugi karena prinsipna tadi, dugi karena tujuanna tadi. Kedah gulangkep ieu. Pami henteu pasti kitu. Lamun tunduh nya sare gitu kan nya ulah maksakeun teu sare tah eta teu gulangkep tah teh. Itulah kirang langkung nama. Gitu Mang, kalau mau sepedahan ya sok aja sepedahan. Tapi gitu berarti kan. Mamang enggak ikutan pojok NJP ngubaran. Kirang langkung nama gitulah patokan Ieu nama. panginten upami di naon teh diterapkeun kana kahirupan ayeuna. Jigana meureunan ayeuna mah tos teu arapaleun naon prinsip eta nu nembe diterangkeun teh jigana gitu. Mohon kartos tak kieu. Eta teh sok digambarkeun teh pami dina visual gitu nya sok disegi tilukeun gitu. Supados gampil maksudna mah. Yen aya raga cenah manusa teh urang teh aya raga, aya rasa, aya ingsunna, aya nu ngahirupanana. Ya. Bayangkeun ieu pami teu gulangkep ya nya. Ayeuna raga ngahiji jeung rasana. Tapi teu ngahiji jeung ingsunna, jeung nu ngahirupan. Atuh eta disebutna mayit. Tah lamun ayeuna raga ngahiji jeung ingsunna, tapi eueuh rasana. Eta ngaranna nu gelo. Sok leuleumpangan sisi jalan. Ada rasa berarti. Ayeuna rasa ngahiji jeung anjeunna. Tapi teu aya ragana, jurig atuh meureun. Pan eueuh ragana. Iya ya. Nah, matakna ai kahirupan anu ajeg mah anu siga urang ge mah kadah ngahiji. Nah, raga rasa jeung ingsunna teh kadah klek gitu tah. Gitu. Kang, kalau itu teh memang suatu kewajiban, memang keharusan bahwa keharusan. Tritangtu itu memang keharusan. Tiga bukan elemen keharusan.
bukan keharusan tapi kepastian. Kepastian. Di dalam setiap kehidupan itu pasti aya 3 unsur eta nu kedah gulangkep. Nah, tina ajaran-ajaran sepuh ieu nu tadi dongengna ti semesta dugi kana ajaran dirina ieu diaplikasikeun deui kana kahirupan balarea atau sok disebat tata nagara gitunya, berkehidupan bernegara lah atau bertetangga. Nu mawi engke teh sok aya sesebatan dina kanagaraan anu ngangge konsep tritangtu oge. Yen hirupna urang teh kedah aya nilaina. Ingsun teh kan nilai eta nya sanes wujud. Kedah aya nilaina, kedah aya nu ngajarkeunna, kedah aya nu ngalakonkeunna. Tah eta di nagara tapi sok disebatna teh aya karamaan, karatuan, karesian cenah. Ratu mah presiden atulah nya. Resi mah guru, resi teh rama ieu nilaina. Atanapi atuh aya Pancasila, aya presiden aya nu ngajarkeunna kitu atuh kirang langkung. Ah ieu teh kedah gulangkep ieu teh. Berarti itu teh tidak akan pernah lepas dari 3 mohon nilai-nilai itu ya. 3 nilai itu oge diangge dina tatanan kahirupan. Jadi tina tatanan semesta engke kana tatanan hirup diri atanapi tata buana, tata salira, tata nagara engke teh gitu. Dilakonkeun eta teh sadaya. Kitu, Bang. Cai heula. Nah, sok kemudian Kayak abdi masuk kerana naon nya hanjelu atau anak kumahanya itu disebutkan teh nya naha bete arapal ajaran eta gitu mun disebut ajaran atawa ieu mah gitu naha bete arapal kirang ieu atawa kumaha teh sanes teu arapal ayeuna mah istilahna tos benten padahal nu dilakonkeun mah masih we tritangtu keneh ayeuna aya nu nyebat tridharma aya nu nyebat Trisakti pakar mah pangintennya aya nu disebut Trimurti Trias Politika tri segala eta teh salaresna mah 3 poin anu sami dina ngalakonkeun hiji kegiatan hiji ilmu hiji rencana itu kedah aya 3 ieu heula nu gulangkep kedah aya niatna gitu pan nya tekad teh cek sepuh mah teras diucapkeun terus dilampahkeun ulah ukur niat hungkul jeung ucapna ari ngalengkahna henteu atawa urang juga ngalengkah we unggul ari niatna ka mana tepuguh muhun ayeuna urang ngalengkah jeung niat ngucap henteu gitu tah misalna janten kedah memang ieu gulangkep sadayana gitu. Itu sebenarnya tritangtu itu orang tua kita itu mengenal sejak kapan atau ini kapan lah tritangtu itu ada Kang? Ya pamidina kitu mah sesebatana berarti orang kedah kokoreh karena ajaran kapungkur. Ajaran kapungkur abdi teu wantun nyarios taunna sabaraha. Tapi anu jelas mah di sababaraha kitab sepuh tangtos nyeratkeun ngeunaan tritangtu eta. Di kitab apapun. Di kitab apapun dina judul nu manapun pasti aya nu kabahas ngeunaan jirim, ngeunaan laku urang, ngeunaan niat urang jeung naon lampah urang. Tekadna, teras ucapna, teras lampahna itu selalu dibahas dalam mitologi atanapi dina dongeng biasa nama gitu nya. Tapi salaresna apa poinna teh ngarujuk kanu 3 eta teh kanu tritangtu disebatna. Muhun sadaya teh eta kedah aya rasana, kedah aya ragana, kedah aya anjeunna gitu. Berarti zaman dulu tuh Sunda begitu agungnya karena menerapkan mengamalkan tritangtu. Muhun tabiasana tritangtu ieu teh sok disimbolkeun aya ku kolot urang baheula. Simbolnya apa Kang? Nah, pami urang nalika ngobrolkeun simbol-simbol kapungkur. Engke teh aya simbol karamaan, simbol nilai tertinggi, sanes sang penciptanya sanes sang pencipta mah teu kengeng disimbolkeun anjeunna mah nya. Wujudna aya we atos agung anjeunna. Ngan aya nu sok disimbolkeun. Simbolna teh nyaeta panon poe. Pami urang ningali aya gambar panon poe dina artefak naon we, oh ieu maksudna ieu teh nilai. Gitu nya. Engke teh urang bakal ningali oge aya simbol munding. Munding. Sok disebat munding, sok disebat kebo, sok disebat nandi, sok disebat binatang bertanduk naon we. Ta eta nu ngajalankeunna, nu ngalalakonan di alam dunia munding simbolna. Ya. Anu ngajarkeunna, anu dugi ti panon poe ka handap, nu hirupna dina antara taneuh jeung panon poena tadi sok aya simbolna hayam atanapi unggas atanapi binatang bersayap lah. Iya mah bahasa simbolnya. Pami urang ningali di budaya nu sanes atanapi di urang nyalira yen nu disebat ilmu teh engke disimbolkeun hayam. Pami manusa nu ngalalakonana munding gitu tah. Pami panon poe eta puseurna atau tadi nilaina. Nu mawi 3 ieu dina urang menyikapi 3 anu tadi hayam atanapi munding atau binatang bertanduk atanapi panon poe ieu pasti aya nu benten dina sesebatan. Benten kelasna, benten derajatna.
contoh we kieu. Lamun dina sasatoan, kabeh sato di gerwana naon? Lamun lalaki manehna. Jalu. Jalu. Lamun hayam, Jago. naon debet beda manehna sorangan. Nah, Wah, hayam menjebak mah sekali ini Kang Budi ya. Atanapi pami ditranslate ke bahasa Indonesia walahnya. Di bahasa Indonesia, unggas atanapi manuk nu aya jangjangan itu disebutna burung, burung merak, burung merpati, burung dara, burung beo, burung raja wali, burung. Ari hayam pernah disebat burung hayam? Enggak. Moal, teu wantun atuh da eta mah ilmu. Matak hayam we atuh. Tara disebatkeun burung ya. Teu sopan, da bentan anjeunna mah sanes dina simbol bahasa abdi. Oke. Pami di luar negeri di Perancis aya simbolnya hayam menunjukkan arah mata tah ieu teh nu ngarahkeun hayam teh di Perancis mah hayam atuh beurina ge. Simbol hungkul gitu. Gitu. Aduh. Aya nu nyebatna burung hong, cenah nya burung matahari da teu aya burung anu ngaluarkeun seuneu mah teu aya. Teu aya ngan manuk ieu nu nyimbolkeun panon poe tadi. Burung hong, burung berapi, punix, burung api da teu aya burung anu api mah eta mah simbolna. Simbol Kang ya. Gitu tah. Salah sawios ngobrol dina simbol-simbol Teri Tangtung ke bakal urang menak tah gambar-gambar eta. Padahal mah gambar eta teh keur ngadongengkeun itu gitu tah. Gitu. Ini sambil mencoba menyerap apa yang disampaikan Kang Budi. Ini sebenarnya dari tadi Kang Prima teh pengen sambil cemal-cemil Kang, tapi malu kalau sendiri dari tadi makan ditatahan ada Kang. Ya udahlah kita Kang Budi sambil cemal-cemil ya. Mang, biasa. Sisindiran dulu. Sindiran. Oh. Kokosan ejeng Surabi. Apa tuh? Antosan abi. Masih keneh dina ngubaran ngaguar budaya urang. Raos Kang Budi kretekna. Aduh, jarum soklat. Soklat. Ini mah semua anugerah alam Indonesia ya Kang ya. Tuh. Jagong. Hui. Pisang. Aduh. Hui nari raos ieu mah. Ieu teh Abu Bakar Cilemu teh nya. Ubi bakar. Oh, mohon. Ubi. Terus kumaha? Kang, ini Kang. Tadi kan Kang Budi ternyata banyak sekali dalam kehidupan kita itu memiliki makna seperti itu tangtu. Sebetulnya, Kang, jadi esensinya teh apa Kang untuk kita masyarakat Sunda ini Kang? Esensinya tuh gini. Segala sesuatu nu hirup lamun hayang ajeg, naon atuh ajeg teh nya? Panceg kumaha? Ya, tidak bulak belok itu 3 ketentuan ini harus gulangkep. Di buana aya nu tilu eta teh. Dina diri urang aya, dina kehidupan urang jeung batur oge aya eta teh. Tentu aya praktek di negara. Tah. Aya presiden, aya rakyat. Lamun eueuh nilaina kumaha? Pan kedah aya nilaina. Di urang naon nilaina? Pancasila. Heug. Ayeuna aya Pancasila atuh jeung rakyatna. Saha nu rek mimpinna? Presiden. Kudu aya. Aya presiden jeung nilaina, rakyatna eueuh. Rek naon atuh? Bukan suatu negara. Iya, makanya di semua tatanan kehidupan itu ini harus pasti ada. Dengan istilah yang berbeda. Ada orang yang bilang trias politika. Naon eta teh eksekutif, legislatif, jeung yudikatif. Eta naon? Yudikatif itu nilai hukum. Oh. Iya. Eksekutif eta pelakuna, gitu kan? Laras sudah. Betul. Mohon sami di mana ge sami. Nilainya itu satu. Jadi kalau tika punggur pisan,
Cuman di tiap negara adopsinya beda-beda mungkin ya, ya. ya. Hanya karena kita judulnya ini Tritangtu mungkin jadi dengan bahasa lokal Kasundaan kan Nusantara gitu kan ya. Kang, Nah, ini ya, diingat lagi Kang, Ya. mumpung Kang Budi barusan ngomongin trias politika. ya. Ini juga kalau nggak salah nih, Mang Alo tuh pernah belajar juga masalah hukum. Ada yang namanya Montesquieu, Ya. dari Prancis. Ya. Itu kan yang membuat sebuah Ya. teori trias politika kan. Betul. Itu aja tahunnya 1600-an, ya Kang ya? Betul, betul Berarti sekali. dari dulu banget. Dari dulu banget dan tentu dia juga dari leluhurnya kan pasti mengadopsi sebuah ajaran turun temurun yang cikal bakalnya nanti tentu itu adalah hukum semesta ujungnya pasti bahwa di semesta teh oh nya aya tilunya gitu kan aya si eta tadi aya unsur kedua aya unsur ketilu anu kedah hirup sehingga sistemnya teratur gitu. Nah, Kang, Ya. itu kan si Montesquieu itu kan orang Prancis. Itu bisa mempelajari Tritangtu. Ya, secara tidak sadar itu Ya. kan Tritangtu ya kan Ya. ya. Nah, kalau kita nih Kang, bagi anak-anak muda nih, masyarakat Sunda pengen belajar tentang Tritangtu, apa dasarnya ilmunya Kang? Ya, gini, kalau untuk memahami di dalam sebuah sistem zaman kekinian dengan membaca trias politika tadi itu sebetulnya sudah cukup. Hanya kan yang kita cari itu kan nilainya sebetulnya. Ya, ya. Dongeng nama tiasa kumaha wae gitu ya. Tapi ada pertanyaan yang menggelitiknya, Kang atuh meureun boa-boa ieu teh ilmu-ilmu di dunia oge meureun baheulana mah ti urangnya. Kalau kita ngobrol dengan misalnya para akademisi itu agak sulit. Oh itu harus penelitian, harus segala-segala. Lamun cek abdi mah nya we. Bener henteu mah kumaha engke nu penting mah klaim we heula nya. Kali-kali da batur ge sok kitu bangsa batur ge gitu kan. Yang jelas di kita mah sudah dipraktekkan. Gitu nah. Praktek itu seperti apa? Pada saat kita tekadnya atau saya, ucapna aya, lampahna aya. Nah, kira-kira tahun berapa di kita orang-orang itu jadi tidak komit terhadap ucapannya, Ya. tidak komit terhadap pikirannya. Justru di situ kita sudah mulai terinfiltrasi oleh Tritangtuna Batur. Allah. Nah, semenjak kapan ya? Duka alim nyalahkeun jalmi abdinya. Hanya yang jelas bentuk Tritangtu itu berhasil itu bisa dilihat dari lakunya. Si eta diajar naon? Diajar ajaran, ajaran teh apa yang diujarkan oleh orang tuanya. Naon Sunda, oke. Nyunda teh produkna kan kudu Nyunda. Betul. Ai urangna urang mana? Urang Sunda ngan manehna jalma atau geus jadi manusia. Tah lamun urang ngalakonkeun mah manusia. Mun encan boga kamanusaan mah jalma disebutna ku orang Sunda teh. Gitu. Nah maka dari itu siapapun bisa disebut begini. Siapapun yang berperilaku baik dan bermanfaat untuk kehidupan semesta, pasti sebetulnya dia melaksanakan Tritangtu itu. Tapi teu paham teorina, meureun kan gitu. Jadi yang menjalankan mah banyak panginten gitunya. Gitu. Insya Allah barokah. Nah, eta. Tuh nya cek amang oke gampang sebenarnya mun apal mun ngarti mah gampang. Tekad, ucap, lampah. Hiji deui aya tatangga. Heureung wae ya Kang ya. Mun eueuh tatangga kumaha tuh? Kang, kalau Tritangtu itu kalau kita pelajari ada kitabnya atau tulisannya kan kalau sastra genre kemarin kan Kang Budi bilang itu ada sebuah tulisan semesta. Ya. Kalau Tritangtu ini berarti produk yang dibuat oleh manusia. Ya, ada Tritangtu itu tentu ada kitabnya. Tinggal kita ingin mempelajari Tritangtu yang di mana. Aya Tritangtu di Salira belajar mengenai diri. Di dalam ajaran lain mungkin disebutnya kitab apa ya itu nama kan tapi mempelajari tentang diri. Ya. Lalu aya Tritangtu di Nagara. Oh berarti kehidupan sesama manusia. Kitabnya mungkin namanya beda-beda juga. Lah Nagara Kartagama, Nagara nu di adegan ku nilai-nilai agama misal. Nilai-nilai agama itu apa? Ya ini nilainya, nilai ya. Lalu ada Tritangtu di Buana. Oh, berarti kita belajar semesta gitu. Jadi kitabnya mah banyak tergantung yang mau dibahas Tritangtuna nu di mana. Dengan judul yang berbeda-beda. Ada tidak? Banyak sekali. Nu judulna hungkul Tritangtu hungkul ge aya. Aya seueur nu nyeratkeun eta apalagi akademisi lah gitu ya. Banyak. Kang, ini juga sempet nih, Mang. Ada yang ngomong katanya. Ada juga yang bilang Tritunggal. Itu maksudnya apa, Kang? Kan tri gimana juga 3, tapi ini jadi tunggal. Betul. Jadi 3 unsur ini harus manunggal, kudu ngahiji. Tadi tekad ucap lampahna teh kudu bener ngagulangkep gitunya. Kalau pernah kita dengar ada sebuah konsep yang disebut Trisakti zamannya Pak Soekarno pendiri negara RI ya. Pak Soekarno itu agar Indonesia maju gitu,
berdiri tegak, Ya. maka ada 3 ketentuan yang harus kita jalankan dalam sebuah program. Disebutnya Trisakti ku Pak Karno mah. Naon cenapa nu kahiji daulat di dalam politik. Jadi pemimpin tuh berdaulat, bukan saya memerintahkan sesuatu karena harewos ada ancaman dari partai, bukan daulat atau ada ancaman dari asing. Sok siapa nyeun aturan eta mun teu dibom ku aing cek Amerika teh. Itu artinya kita tidak daulat. Makanya kata Pak Karno yang pertama berdaulat secara politik. Yang kedua berdikari. Berdikari ini istilahnya Pak Karno. Berdikari itu singkatan. Berdiri di atas kaki sendiri. Berdikari secara ekonomi. Tah ulah ngandalkeun batur. Da urang mah sagala geus ayanya, tanaman, pohon segala. Segala kita udah punya sebetulnya, tidak perlu ada lagi yang kita import dari luar sebetulnya gitu. Karena secara ketahanan pangan kita pasti bisa. Iya, tapi kok sekarang import berarti tidak berdaulat ya secara politik kan gitu nya. Nah, jadi berdaulat secara politik, lalu berdaulat secara ekonomi, yang terakhir adalah berdaulat secara kebudayaan. Tah, iya nu kuncina budayanya, ekonominya dengan politiknya. Itu sudah disimpulkan sama pendiri bangsa kita padahal. Betul. Jadi berarti kurang lebih pendiri bangsa ini pakai nilai-nilai luhurnya, ajaran leluhurnya enggak? Saya jamin pasti pakai. Pasti itu teh. Pasti pakai. Sekarang sedikit. Nah, Kang. Pada saat munculnya nama Indonesia, apakah ada yang tahu kapan, tanggal berapa? Dah kalau kita baca sejarah disebutnya Hindisya. Indus, India kadang-kadang disebut atau Hindi gitu. Semenjak kapan namanya jadi Indonesia? Gitu 17 Agustus 1945. Tidak, bukan, jauh sebelum itu sebetulnya. Sebelum itu tahun 26-an ya, 27. Pada saat kami putra-putri Indonesia. Nah, udah ada istilah Indonesia tuh. Yang saya mau bahas di sini adalah kenapa namanya mesti Indonesia. Indonesian C kan bisa. Indis C bisa. Indonesia hunkul bisa. Nah, kenapa, Kang? Nah, ini dimainkan di dalam yang disebutnya Puraga Basa, bermain huruf di situ. Ada 9 huruf yang dipakai. Coba huruf naon wae. I, N, D, O, N, E, S, I, A. Nah, 9 ini adalah proses kelahiran manusia di perut ibu. Ngaherang lumegang gumulung gumeter usik ngarupa 7 kolot 8 ngora 8 medal. Sampai manusia lahir itu ada 9 unsur. Ya. Jadi 9 itu perjalanan manusia menuju lahir. Ini diaplikasikan dalam pembentukan nama negara kita. Ngaranna naon? Indonesia. Oke, Indonesia itu apa wujudnya? Negara. Kalau negara kan fisik ya. Fisiknya negara. Betul. Makanya saya tuliskan tadi urat-oret. Nih. Apa nih, Kang? Indonesia. 9 huruf ya? Ya. Itu ragana. Raganya kan fisik. Iya. Kan kudu aya nilainya. Betul. Harus ada nilai. Nilainya ini. INSOENDIA. Ini insundia atau ingsun. Ingsun teh nilai. Nilai. Lalu nanti harus ada yang mengajarkan aya rasana tadi resi. Eta INISOENDA atau ini Sunda. Kang, ini kata-kata ini hurufnya kalau dibulak-balik tetap jadi Indonesia. Ya kita buang aja huruf I, urang piceun di dianya I kita buang. Bener nggak nih 9 huruf? Buang. N kita buang. I lagi buang. I. S. E kita buang semua. N. Yang N. O, Kang. A. O. 9 huruf. D juga yang terakhir. Yang terakhir D. Itu. Iya. Jadi membuat negara ini itu dengan konsep bukan asal. Hanya yang kita kenal sekarang cuman raganya saja Indonesia. Geus eueuh nilaina, geus eueuh nu ngajarkeunana. Matak ngatog prinsipna teu puguh ka ditu ka dieu. Kitu kurang itu lebih. Geningannya karek geus apal maduh ngan karek apal we unggul amang maduh. Gitu alo kumaha ya terus alo. Ini kan berarti kalau secara kemasyarakatan nih kita dalam berkehidupan ini sebenarnya siapa saja Kang yang harus menerapkan titangtu? Apakah memang khusus bangsawan? Apakah khusus militer? Apakah para kaum ekonom? Ya, kalau pertanyaannya seperti itu ya bagusnya semua. Tapi yang disebut pendidikan itu kan asalnya tuh dari rumah. Oh gitu. Jadinya ti kolotna heula. Ada orang yang berbicara ini pemerintah nggak benar.
bahasa lokal secara kurikulum dihapuskan gitu kieu gitu jangan lain-lainnya. Ai kolotna di imah ngomong keneh bahasa lokal teh. Ih, Dan napalnya ke anak mah lain di sekolah di rumah heula atuh ajarkeun mah. aku malu, papi aku juga kurang sebenarnya bahasa Sundanya. Jadi ke bawah sama aku. Siapa yang kurang bahasa Sundanya? Papi. Papi teh. Iya. Atuh cabok we. Anu aku nanti nggak dikasih jajan. Kamu di mah gitu. Bukan. Maksud saya tadi saya tidak menyalahkan orang tua kita langsung Ya. atau mungkin kakek, mungkin pun tanya, mungkin paralun, mungkin uyut saya aja sudah begitu. Oh. Bahwa abdi ge berubah ya, kita harus buka lagi sejarah. Sebetulnya semenjak kapan sih kita dipaksakan untuk seragam? Seragam memahami budaya, seragam memahami sistem ketatanegaraan pemerintah. Ya. Kenapa? Kan kita teh punya cara ciri yang berbeda. Betul. Ciri sabumi, cara sadaya beda-beda sadayana ge, tapi tujuannya sami. Gitu kan seleres namanya. Apakah itu bukan politik? Mungkin politik, tapi lain politik orang. Ada yang dari luar mengintervensi, mungkin ada yang mereka cari, mungkin gitu. Sehingga kita akan disibukkan dengan teritangtu versinya kita masing-masing pasea we. Nu ieu bener teritangtu, nu ieu bener tapi nabet pasea gitu tah. Apa yang membedakannya? Betul. Atau memang ada yang membuat konsep ini di belakang agar kita selalu pasea. Mugi-mugi mah ulah. Gitu. Mugi-mugi mah. Amin. Gitu lah. Ya, mudah-mudahan ya dulur coklat semua bisa memahami bahwa ternyata keanekaragaman itu justru memperkuat Ya. nilai-nilai kita kehidupan bermasyarakat. Mohon. Ya. Ya. Gitu. Mang, Ya. Mamang dari tadi pulang-pulang kenapa? Nyata amang mah ieu sabenerna mah jadi langlayeuskeun. Sedih, teu sumringah tapi tetep ka amang mah jadi sumanget. Pikeun bisa apal yen tritangtu teh naon eta we lah. Sama aku harus jujur ke Mamang, selain Mamang nyebelin, Alo bangga punya Mamang yang Lain bangga tuh reus meureun. Iya, reus gitu ya, masih ada nilai-nilai Sundanya dari raksukan, Minimal ti luar we heula lah. bahasa, ya meskipun sekarang juga Alo belajar lah. Ya. Aya nu henteu. Apa kan? Topina Charlie Chaplin. Karena naon da ieu mah awakna sasampayan jadi sagala nerap. Ya, tapinya kalau kita suka main ke situs atau artefak-artefak orang tua kita dulu. Di mana kan kalau di kita? Banyak lah, badai ke Gunung Padang, Panginten kan, ke Borobudur, kemanapun. Nilai-nilai itu yang dalam bentuk-bentuk simbol di dalam peninggalan sejarah itu terbukti masih ada. Bentuknya ada gitu ya. Ataupun simbolnya tadi ada matahari, ada ayam, ada unggas ya, ada binatang bertanduk, itu masih ada semuanya. Hanya kan yang tidak tahu itu kita cara membacanya, bahwa itu tuh bukan gambar gitu loh. Itu nilai yang sedang digambarkan gitu. Sedang dipersonifikasikan lewat gambar. Nah itu yang perlu kita dalami dan kita pahami. Padahal naon buktina teritangtu di mana lagi aya. Tapi nanti kan ada lagi sebuah konsep yang melawan konsep ini. Bahwa eta gambar segitiga teh pemuja setan cenah. Jadi kan aya nu merangi selalu. Wah si eta mah si ieu mah segitiga mata sapi cenah. Kan kayaknya aya kan begitu. Jadi artinya itu secara politik juga pasti aya nu memerangi itu. Pada saat kita ingin berbuat baik dan lain-lain kan belum tentu orang juga ada yang ingin kita untuk berbuat baik supaya terjadinya kekacauan. Inilah yang perlu kita sadari bahwa orang lain tuh paham loh konsep ini. Maka daripada kita dipermainkan orang lain, kita pelajari duluan agar kita tidak akan dibodoh-bodohi lagi oleh orang lain mengenai konsep-konsep ini. Gitu. Pokoknya pami disimpulkeun tina sadaya, pada saat kita sudah pelajari harus dilakonkeun prakna. Nu jago seueur teh teritangtu seueur nu ngartos ieu mah. Tapi pada saat ngalakuna geuningan kitu cenah ongkos ya mah apal kana teritangtu tapi laku juga kitu sok ayanya nu kitunya. Oknum Sunda. Ya, oknum jalmi. Jadi lain orang Sunda unggul, orang sadaya jalmi. Oknum jalmi lah gitu. Ya namanya jalmi kan gaduh ego katanya. Nah, eta lah nu sok jadi gejed ngaganggu urang sarerea. Mudah-mudahan atuh kita mah tidak termasuk. Kemudian kan urang geus teritangtu ya. Iya kan? Secara tidak sadar kita sudah melakukan teritangtu. Lamun dina perumpamaan mah ieu mah ragana, ieu mah nilai, ieu mah pot kembang. Pot kembang. Tapi teu naon ari loba mah bisa dijual. Mama mah main jual-jual aja. Aduh, Kang. Aduh. Ngomong-ngomong, Mama kemana yang kemarin, Kang? Aduh. Belum dengar? Corona.
Suka Iya, jadi dia teh suka nonton drakor, drama corona. itu mah drama Korea. Oh, kirain teh apa tuh? Ada lah. Ada ya. Biarinlah, jangan ikut-ikutan lah cewek di rumah. Tapi Apa Kang? saya teh mau masih harus ke digital printing lagi. Ada yang kurang tadi teh. Apalagi Kang? Aya deui, aya tugas lah dari Abdi Makan Kitu. Atuh Kang Beuteuk yang ka terakhir. sawah. Apa? Nasihat tuh pepejeh ya. Ya. Kesimpulan atau naon Pepejeh atau kesimpulan dari Akang lah buat Nah, sok, kieu apa? we ti Abi mah kanggo urang singkat sadaya. lah nu singkat. Jadi kahiji kita jangan anti terhadap istilah-istilah yang masih dipakai oleh dulur saudara-saudara kita dengan keistilahan lokalnya. Karena istilah lokal itu belum tentu nilainya itu tidak ada. Seperti Tritangtu itu kan bahasa lokal. Betul. Padahal nilainya itu yang sangat tinggi. Ini ngobrolin kesemestaan. Global. Cuman judulnya Tritangtu. Kadang-kadang kita gengsi, nah sih Tritangtu, mending dia Trias Politika. Nah, misalnya kan ya, kita jangan menganggap bahwa leluhur ini orang yang tidak paham apa-apa. Kita budayanya tertinggi, kita hidup diberikan kehidupan di sebuah wilayah yang sudah sangat subur. Syarat-syarat kebudayaan, syarat-syarat akang berbudaya, itu kebutuhan primer harus sudah terpenuhi. Lamun ayeuna seniman, can bisa meuli sangu, moal pernah bisa jadi seniman nu benar. Dapat ieuna pabelit keneh. Betul. Nah, maka pepeujeeh mah hiji, kita jangan terlalu anti juga terhadap nilai-nilai lokal. Kedua, gali kembalilah nilai lokal itu agar kamu mengenal diri kamu yang identitas sebenarnya. Eta unggul. Mugi-mugi atuh tiasa ku urang. Abdi ge diajar keneh. Amin. Ya, sakitu Siap, unggul siap. lah. Ya, hatur nuhun pisan Kang Nuhun. Budi. Ayo ah. Hatur nuhun Ya, pisan. da abdi mah wayah kieu teh. Kang Budi enggak apa-apa enggak dianterin? Teu kedah. Abdi Apa mah ya? pan lokal konten. Orang lokal. Oh, Kebiasaan lokal. Nu mawi abdi ge ayeuna kedah nga DJ teh. Satengah sebelah. Ya. Ya, Kang Budi sekali hatur nuhun pisan, hatur nuhun pisan. Aduh. Hatur nuhun. Sampurasun. Rames. Waduh. Nah, aduh. Nih luar biasa ya. Ngobrol-ngobrol sama Kang Intinanya Budi. jelas pisannya. Jelas banget Urang sekarang, teh Bang. kudu naon tadi teh naon teh tekad ucap lampah supaya urang henteu leungiteun obor teu pareumeun Betul. obor. Terus ulah sampaikan ka jati kasilih ku Jun. Bukan. Kunaon? Ku Junti. Tai. Eta. Itu Naon? Cece lagi ngapain? Mana? Tuh. Tenang. Tuh di gazebo tuh Cece tuh. Tatangga hajat nyunatan. Hah? Sarerea milu suka. Waduh, alhamdulillah. Diajar ulah bengbatan, bisi kaduhung, jagana. Assalamualaikum, sampurasun, dulur coklat, kumaha damang, nupangkeun simkuring Reva Widi, ngalangkungan coklat kita, alhamdulillah orang tiasa tepang deui dina gelaran anu luar biasa endahna, nyata pojok NJP ngubaran, ngaguar budaya orang. Nah, coklat kita nggak kaleresan ayeuna dulur coklat simkuring aya di Payuneun official Mercedes Napak Jagat Pasundan. Urang tinggal heula aya naon ieu nya? Tah, cobi palih dieu, dulur coklat. Simkuring nuju nyepengan aya jaket bomber. Jaket bomberna tinggal ieu mah benten sareng nu sanes teh. Moal aya di mana oge nya? Ieu di bordir Napak Jagat Pasundan. Enggak ditinggal. Tah, ieuna coklat kita. Tah, toh siji sok. Bungkus. Anu kadua, dulur coklat, pali dieu aya kameja. Ieu kameja anyar ya. Nembe ninggal abdi oge warna ge sae nya. Ieu aya ukuranna ulah hariwang ya. Ti kawit S, M, L sareng sajabina. Aya coklat kita. Teras di dieuna aya Napak Jagat Pasundan. Ayo masih aya nu sanes bilih hoyong kaos abdi mah hoyong nu tiis-tiis cocok pisan. Tah mangga dulur coklat tiasa ditinggal aya nu bodas
aya nu hideung. Ukuran nama gampil, tiasa langsung ngobrol sareng abdinya. Margi aya nu alit, aya nu ageng. Nah, simpen nyandak nu ieu. Pami nu ieu tiasa dianggo kangge formal, tiasa oge kangge santai, bade ngapel mangga tuh. Aya coklat kita di payuna. Tuh di sampingna oge. Sok mangga. Dipilih dulur coklat. Ieu aya hiji deui nu ngabentenkeun. Ieu nu pang anyarna. Sapertos nama sami kene sih, mung ieu mah bentena aya seratan napak jagat pasundan. Tuh, tiasa ditinggal ieu dibordir. Tah, istri pamaget ulah hariwang, cocok saminya. Tah, ieu nu sanes, sim kuring gaduh pangsi. Identitas orang Sunda. Aya 2 warna, aya nu bodas, aya nu hideung. Mangga tiasa ditinggal. Gitu, dulur coklat. Atos tiasa sok bilih dulur coklat periogi sadayana mangga tinggal ditinggal wae di Instagramna napak jagat pasundan. Ayeuna sim kuring ngalih ka pali dieu. Ieu tah sim kuring mah bogoh, ieu teh namina teh tumbler. Tah, ieu tumbler. Ieu mah digrafir. Tuh benten. Coklat kita napak jagat pasundan. Sayanya ieu tiasa ngangge cai enteh, cai panas, cai tiis, bebas kumaha selera. Pami ieu aya nu ngabentenkeun namina iket. Ieu ge sami identitas orang Sunda. Tuh, napak jagat pasundan, coklat kita. Anu ngabentenkeunna naon? Ngabentenkeunna ieu mah kariplos, tinggal dilebetkeun. Teu kedah ditalian deui. Dulur coklat cocok pisan ngangge ieu nya supados teu hilap kana identitas. Tah sim kuring langsung ngahaja nyandak 2 sareng coklat kita nu ieu. Anu gantungan koci ieu coklat kita. Pami anu kangge kulkas, ieu namina napak jagat pasundan. Seratanana maksudna nya sok tiasa. Ieu di bumi tiasa langsung ditempelkeun di kulkas. Ieu digantung kunci atau napi naon we bebas. Tah, ieu mah ieu ningali tas anu kieu teh nya namina tote bag. Sanes kanggo istri wae, pamagat oge tiasa ngangge nu kieu. Cocok bade ngampus, jalan-jalan, ngapel, oge cocok. Tinggal, tah ieu aya seratana coklat kita di payuna napak jagat pasundan. Ya, atau sadayana aya nu hilap sim kuring. Tah, bilih ngagaleuh sadayana ieu kangge dulur coklat spesial nu mana wae bebas itemna ieu kangge haratis, ieu aya stiker napak jagat pasundan. Gitu ya. Oke, coklat kita semuanya ada di sini. Tah, ieu coklat kitana napak jagat pasundanna ieu. Tadi tos sim kuring terangkeun nya. Nah, ayeuna mah sim kuring kadongkapan salah satu sanggar yang sudah bekerja sama, yang sudah terlibat dalam kegiatan napak jagat pasundan di tahun kebelakang. Ini luar biasa sekali. Kita korek bagaimana pengalaman mereka dan kesenian apa yang mereka akan tampilkan. Kita langsung panggilkan saja ya. Dari Lingkung Seni Pusaka Kencana di Kabupaten Bandung. Mangga calik. Nah, kalau sakedap. Ieu teh teteh atau napi akang? Teteh. Teteh. Kata wis da geulisnya. Akang tapi geulis gitu tah. Bingung abdi. Ngan Kumaha? raksukana hungkul. Raksukana hungkul. Memang ieu sami identitas orang Sundanya. Muhun. Oh, teteh namina saha? Namina Eka. Eka. Abdi nyebatna teh Eka atau napi? Teteh wae. Teteh wae nya. Teteh Oh. wae. Eka. Tah, teh Eka teh terlibat langsung dari lingkung seni ya. Muhun leres. Lingkung seni Pusaka Kencana. Leres. Eta tempatnya di mana? Tepatna teh di Ranca Ekek Kabupaten Oh, Bandung. mohon. Sering abdi ngalangkung kadinya nya, pami lewat tol ya. Muhun. Nah, pami eta berdirinya ti iraha teh. Berdiri teh di tahun 2014, Kaping 2 di bulan 2. Februari, 2 Februari. Oh, pas pisan. Sejarahna kumaha tah? Berdirina teh lingkung seni. Berdirina karena sama-sama orang Ranca Ekek. Saya berdua dengan teman saya merintis. Terus sama-sama Oh, teteh nu ngarintis langsung ya? merintis langsung dengan rekan dengan teman itu di tahun 2014 karena kita sama-sama keluaran dari kampus yang sama, lalu senang dengan kesenian yang sama, maka lahirlah Sanggar Seni Lingkung Seni Pusaka Kencana. Ih, resep pisannya dulur coklat tinggal. Ieu salah sawios nu ngora, budak ngora anu memang resep pisan kana tradisi Sunda. Mohon. Eta kegiatanna naon ayeuna teh? Kegiatanna Salian ti ayeuna nya. Mohon. Kegiatanna teh dikawitan ti nari aya, kesenian angklung aya, lalu belajar gamelan degung Sunda aya, jaipongana aya,
tari klasikna aya. Itu tari klasiknya. Ih, luar biasa. Abdi kabita mah panginten pos kalangkung jadi tina henteu nya. Eta aya sabaraha hiji tanu lebet dina sanggar? Di kawit murang kali alit dugikeun ka anu sepuki tiasa. Tiasa ya Tiasa resep pisan. Itu kalau bahasa Indonesianya nih, apa yang mendasari teteh tuh pengen melestarikan kesenian tradisi dari sanggar teteh sendiri? Atas dasar karena suka. Resepnya, ariku resep masihnya. Iya, jadi karena daripada melihat anak muda hanya nongkrong di warung, terus tidak ada kerjaan, mending kita berkumpul bersama. Positif ya, bikin dari hal yang positif. Betul sekali. Ya panginten nih, kangge kapayuna tuh, kadulur coklat, kangge kapayuna. Ada satu keinginan nggak, cita-cita untuk tahun depan nih? Cita-citanya kita itu pengennya memperkenalkan kembali khususnya tari tradisional yang ada di Rancaikek. Contohnya nih tari kerses nuku abi bade di Tari kerses gitu nya. ditampilkeun. Kerses naon? Kerses menjahit, menggambar? Namina memang tari kerses. Tari kerses. Mohon. Emang namina tari kerses. Jadi Iya. hoyong mengenalkan dulu lah ya, mengenalkan dulu, baru nanti mengembangkan, selanjutnya melestarikan. Jadi tak kenal maka tak sayang. Tah, Itunya. Terus ayah hiji deui panginten salah satu teteh keterlibatan dengan apa Jagat Pasundan tahun kemarin. Mohon. Gimana kesannya teh? Kesannya luar biasa, bagus dari mulai timnya sampai performanya hingga akhirnya kita sampai sekarang masih menjadi duduluran paribasan lagi. Rahayunya pokoknya namanya. Jadi tidak ada yang namanya putus tali silaturahmi. Luar biasa. Atuh promoin teteh biar nanti dulur coklat yang ada di seputaran Rancaikek dan sekitarnya ini bisa ikut gabung sama teteh Lingkung Seni. Lingkung Seni Pusaka Kencana itu adanya di Rancaikek. Kenapa namanya Kencana? Karena tinggalnya di Perum Kencana. Oh gitu, simple. Simple. Jadi orang tahu Kencana, terang oge Lingkung Seni Pusaka Kencana. Resep Nah, pisannya. terus tong hilap kita oge nya gaduh namina channel YouTube Lingkung Seni Pusaka Kencana. Oh gitu. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Tah, penting pisan. Pokoknya intina kangge dulur coklat sadayana, orang mah sadayana ngamu mulai budaya Tatar Pasundan leres. Leres pisan. Sareng ngabuktoskeun yen urang Sunda teh aya beunghar ieu salah sabiasna orang budak Mora oge resep pisan kana seni tradisi. Hatur nuhun Teh Eka, Teh Eka sauna ayeuna bade tampil langsung. Muhun. Alhamdulillah dulur coklat, Teh Eka mau tampil. Kita sama-sama saksikan ya penampilan Teh Eka. Mangga Teteh, siap-siap, sok mangga. Dulur coklat, tadi atas ngobrol sareng salah sawios di sanggar Lingkung Seni Pusaka Kencana. Penasaran hoyong enggal-enggal nonton? Hayu atuh urang nonton sasarangannya, wilujeng nyak seni.
Pang pang padu pang pang ting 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 pang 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 tang tung tung tang pang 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 gong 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 Kela ulang tebak-tebakan lah. Iya istri atau nabi pamit? Taluk. coba dulu. Masa jadi orang tuh belum apa-apa udah takluk. Istri Bang Megen. Kalau aku ini pasti laki-laki gagah. Laki-laki gagah dan Ya. cantik. Gampang atuh jawaban mah hayang apal Sarang heo. Itu teh istri teh Eka yang tadi ngobrol sama aku. Ini dari Lingkung Seni Pusaka Kencana, Kabupaten Kirancana. Bandung ya. Luar biasa teh. Mau tekar kreasina keren banget. Keren gokil ya. Kreatifnya. Oke, ya. Terima kasih sudah menyuguhkan ya penampilan yang luar biasa. Teteh boleh istirahat mangga? Sok istirahat dulu. Mangga. Kenapa nggak pakai musik keluarnya? Pakai dong. Tandung dung. Pang. Oh, mohon. Ya, aku tuh harus dipisahin sama Iya, aku. sok gitu. Iya, aku juga ya. Ya, soalnya capek udah 2 episode juga kayak gitu. Kamu ngerasain? Aku mah nggak? enggak capek aku mah. Oh nggak capek Kamu pas saya seneng mah. ya? Kela, orang bagi-bagi hadiah yuk. Bagi-bagi hadiah mau nggak? Beneran? Beneran. Buat Mas dulu serius, coklat? Mang Jun. Ya mau Udah atuh. tahu. Oh, berarti saatnya kita Kita kuis. saatnya Kuis. kuis. Kencang teuing abinya. Dah, Hadiahnya kamu dulu, dibenerin. kita hadiahnya Siap. dulu. Oh, Hadiahnya naon untuk hadiah? hadiahnya. Ini untuk 4 dulur coklat. Yang pertama itu mendapatkan pangsi napak jagat Pasundan. Pangsina jagat Pasundan. Nah, muter heula muter. Mang Jun. Muter. Niru was. Nah, Dan lupa yang hijinya. kedua, ketiga itu mendapatkan voucher 100.000 rupiah. Iya. 100.000 lumayan. Kela. Iya vouchernya dianggona kangge naon ya? Boleh apa aja. Apa aja? Contoh, mau pulsa telepon, token listrik, token Terus? listrik. OVO, GoPay. Nggak boleh ngomong setrikaan. Ya, muat. Tahu aku juga. Langsung di stopnya. Tuh, hadiahna ti kawit tadi aya pangsi. Masing-masing voucher 100.000 untuk 2 dan 3 orang. Betul. Ya. Untuk keempat? Kemudian yang keempat itu mendapatkan 1 buah t-shirt dari NJP Napak Jagat Pasundan. Tiis bahan lagi raoseun. Ini dulur coklat kalau mau ikutan kuis kumaha carana Prim? Gampang ya. Pertanyaannya, Kumaha? apa arti dan makna dari Tritangtu? Nah. Kalau tri gini, bukan gini. Tritangtu. Tritangtu, ya. Tadi iya dulur coklat anu tos nyimak tadi ada di 2 sesi ya, 2 Ya. dan 3. Ini ada obrolan kita dengan Babeh Dalton. Apa Kang Budi? Iya. Berarti kudu apal anu nyaksian mah nya. Pasti apa? Leres bisa. Ya. Jadi nanti Pertanyaannya. tinggal dijawab aja di kolom komentar Nah, gitu. IG-nya Napak Jagat Pasundan ya. Dan jangan lupa untuk menyaksikan terus ya. Tonton terus Napak Jagat Pasundan. Ya. Pojok NJP Ngubaran ya. Leres. Setiap hari Jumat jam 8 malam di IGTV Napak Jagat Pasundan dan jangan lupa YouTube channelnya Napak Jagat Pasundan Official. Subscribe dan nyalakan tombol loncengnya. Leres. Sakedap aya pertanyaanna naon? Udah itu? Udah. Apa arti dan makna Tritangtu? Oh iya nya. Wah, 2 episode ini udah mulai ngapal. Apa makna dari Tritangtu? Tah eta sekali deui. Ya, pokoknya dulur coklat terima kasih banyak yang sudah menyaksikan Pojok NJP Ngubaran. Kita ketemu lagi Jumat depan di jam 8 malam. Tonton terus. Sampurasun.